ieu aya dentui Sultan Kamuning Lada. Hah? Lada. Readingna eueuh gibahna we dilobahkeun. Ieu si Cinta. Riang Arya. Heeh, channelna Cinta asupeun deui. Ini penting mah heueuh ya. Heeh. Duitna aya wae euy. Hiji ge tara. Heeh. Koma 2. Geus we lebeng. Ya, marai. Oke, berjumpa lagi bersama Baci Kampek. Ini bersama di belakangnya banyak rekan-rekan. Entah dari mana. Yuk, Mang, sebutkan channelna naon, Mang? Urang mah teu artis nya, teu loba nu nge-subscribe, tapi semoga bermanfaat, Mang. Channelna naon, Mang? Wih, subscribe heuh, tanu di tukang. Naon channelna? JTS Rider tapi udah enggak aktif. Bagus. Tapi aktif cair. Penggawe teh. Udah heula kitu teh. Oh iya. Cuti. Yo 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 nu ditukangan aing sa. Pauli BKT. Gigireuna. Aisyah. Aki-aki. Tolong nyempol ke Jati. Channelnya sebutkan lah tuh. Ada nanti di sini. Bacot. Sebutkan Ria. Ditulis aja di sini yang gede. Capek aja nulis. Itu aja cepat gitu kan. Astra Jingga MP. Lada bawa nama. Berikan saya haters baru. Karena haters yang lama sudah jadi fans semua. Lada. Es teh manis. Kalau kan cowok, kalau cowok jadi es kang manis. Eta ngomong-ngomong ngeblok fokus cara jongkoknya dia dong. Iya. Lagi yang itu, nagoknya. Begini dia. Yang sepedanya, ada sepeda urang. Aduh, rapi banget rapi. Standar. Eta. Ya, tim nanti deh. Mang Demok. Mang Demok nak uwe. Mang Demok nak uwe. Ampera. Tim Hawa tersibuk. Tim Hawa tersibuk main bola biasa berak-ngorak gitu. Gigi satu. Tanpa dijelasin orang udah pada ngerti.